Pemerintah daerah Kota Sukabumi bakal menerapkan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB tanggal 6 Mei kalawan walatra di Sakuliah Jawa Barat. Ayeuna pamarentah kota babarengan jeung pihak polisi ngalegaan penyekatan di sawatara lawang asup pikeun nyingler sumebarna COVID-19 di Kota Sukabumi anu beuki mahabu. Minangka tarekah pikeun ngungkulan mahabuna virus COVID-19 di Kota Sukabumi, pamarentah daerah bakal ngalarapkeun PSBB tanggal 6 Mei kalawan walatra di Sakuliah Jawa Barat. Pamarentah kota nyorang koordinasi jeung Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngeunaan prak-prakan PSBB kalawan walatra. Mangpirang tatahar samemeh prak-prakan PSBB keur memejehna di kereyeuh, diantarana ngahangkeutkeun turta ngalegaan panalingaan penyekatan jadi genep leuweuk checkpoint di lawang asup ka Kota Sukabumi sarta ngawajibkeun warga make masker upama kaluar ti imah. Petugas di salah sahiji leuweuk penyekatan nyaeta di Jalan RA Kosasih kapaksa meredih warga anu numpak kendaraan plat nopol luareun Sukabumi sangkan balik deui ka arah asalna. Polisi ge meredih warga salawasna ngagunakeun masker upama kaluar ti imah keur nyinglar sumebarna virus COVID-19 anu beuki mahabu di Kota Sukabumi. Wali Kota Sukabumi Ahmad Fahmi ngebrehkeun satu tas nyorang video conference jeung Gubernur Jawa Barat. Pamarentah Kota Sukabumi sapuk jeung sakumna leuweuk di Sakuliah Jawa Barat bakal ngalarapkeun PSBB tanggal 6 Mei. Tapi prak-prakan ngalarapkeun eta PSBB teh tacan dicindekeun bakal dipaju kalawan parsial atau gembleng lantaran masih ngadago hasil epidemiologis ti pamarentah provinsi. Tadi kami melaksanakan video conference dengan Pak Gubernur dan seluruh kepala daerah bersepakat bersama Pak Gubernur pada hari Rabu tanggal 6 Mei yang akan datang secara serentak seluruh wilayah di Provinsi Jawa Barat akan melaksanakan PSBB. Diserahkan apakah nanti PSBB-nya sifatnya parsial atau menyeluruh di wilayah tersebut. Kesiapan Kota Sukabumi sendiri, Pak? Kota Sukabumi alhamdulillah untuk PSBB insya Allah kita siap. Sestuna dilarapkeunana PSBB di Kota Sukabumi teh dipiharap mampu ngaronjatkeun kasadar masyarakat ngeunaan bahaya COVID-19 turta salawasna tuhu kan aturan anu dipedahkeun ku pamarentah. Budi Setiawan, Bandung TV.